Islam ihsan. Ngan urang eta nu ihsan masuk ditinggalkeun. Namun mari tidak diajarkeun tapi ka Islam jeung iman. Mugia ieu mayit nu tos ngantunkeun teh sing ditampi iman jeung Islam terusnya. Ihsanna mah leungit. Padahal arkun di dieu arkanu di mah tilu iman, Islam, ihsan. Disampurna agama mah debikeun ka tilu ka ihsan. Lamun iman akidah kumaha urang percaya si Allah iman tah hukum. Lamun Islam syariat apal hukum halal haram nya makruh sunat syariat kumaha rukun salat syarat sah salat eta syariat teh. Tah lamun ihsan mah akhlak. Kumaha urang akhlakna sae. Jadi ngabukur akhirna mah ajaran agama teh ibadah teh jeung akhlakna kitu. Nembe sampurna. Lamun umat Islam eueuh robah akhlakna, lamun jalmi goreng akhlakna eta teh jalmi teh selain umat Islam anu sampurna. Da jalmi umat Islam anu sampurna mah dengkeun akhlakna anu sae. Mari kita Kanjeng Rasul innama buistu li utammima makarimal akhlak. Kami diutus pikeun nyampurnakeun akhlak. Ibadah mah mangga dek nurutan saha oge. Bari Imam Maliki teu maca bismillah mangga. Teu maca bismillah Pak langsung alhamdulillah mangga. Imam Syafi'i mah ngomong bismillah mangga. Nu penting gaduh ilmuna akhirna kumaha akhlakna sae eta we. Buktina ditampi ibadah mah nalika akhlakna sae. Eta kudu urang dianjurkeun ku ajengan-ajengan ku ustad-ustad, ibu. Lamun ibu diajar akidah, cenah kitu pan bahasa kiai teh. Wayahna kudu ngilu dua imam madhab, ada imam dina akidah nyana Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Nah, ini konsep wujud hidam bakal. Tak imam nanti dua. Namun keluar tidinya lain ahlu sunnah wal jamaah. Ibu, lamun masalah syariat ngiring siji tinu opat. Saha teh Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Urang mah Imam Syafi'i. Kedah ngiring kadinya. Lamun kadinya mun keluar tidinya keluar tina ahlu sunnah wal jamaah. Dina bidang akidah dibimbing, guru-guruna dina bidang syariah dibimbing, ngan dina bidang ihsan mah teu tara dibimbing. Dina bidang akhlak mah neanganna sorangan. Gitu ya. Kitu pan juga. Justru dina bidang akhlak mah nu intina kedah dibimbing eta teh. Kusaha cenah bimbingna ku ulama. Ulama nu mana anu mursyid. Ulama nu mana anu nyanak sandana nyamuk Kanjeng Rasul teh nyata Syekh Junaid Al-Baghdadi jeung Syekh Imam Al-Ghazali. Kadinya nyanadna teh sadayana thariqah teh kadinya nyanadna teh. Ka Syekh Abdul Qadir Jailani kadinya ka Syekh Junaid Al-Baghdadi ka nyanakna kadinya. Indah bin akhlak ngan urang mah palebah dinya mah tara diperatoskeun. Lamun hadoro ka Syekh Abdul Qadir Jailani teh minta rezeki we hungkul. Kitu nya. Ieu teh amalkeun. Tawassulna ka Syekh Abdul Qadir Jailani jang naon? Jang payu. Ya, ini dagangna. Ieu amalna jang naon? Jangan punah hutang. Tawassulna ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Kana eta kana karomahna hungkul. Justru tadi dinya kedah dibimbing. Teh kumaha carana ibadahna Syekh Abdul Qadir Jailani. Ayeuna di mana? Dina thariqah. Ayeuna thariqah. Maka di alam dunia teh thariqah teh 13 dina hadis Tabrani sareng Kanjeng Rasul 13. Di Indonesia mah nembe di Kirang Langkung 56an lah thariqah. Di Mu'tabarokeun. Tah eta teh ngabimbing naon eta? Ngabina kana supaya akhlakna sae.